Seperti yang terakhir. Emang ini yang keberapa? Hah? Oh yang kedua. Oh ini teh yang kedua ya. Tapi tadi teh pas ijabna menik ngadek-dek ya. Ya grogi. Ah, biasa. Iya teh putra neraka. Oh betul neraka. Teh doana teh, di teteh. Samawa, sana mau ada waroma. Amin. Cekat dapat momongan. Ada anu tinu itu dah can. Gaduh dua. Oh gaduh dua. Wah itu. Tuh teman-temannya sabar. Rawasannya tuang nawage di dekat kebunnya tambah semangatnya tak, tambah nikmatnya. Suasananya seperti ada di resto gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat sore, selamat malam juga sahabat ya. Kali ini berkah dua putra ya meliput suasana pernikahan ya yang ada di kampung Lemur Batur ya, kampung Lemur Batur. Lemur Batur sahabat nih yang ada di Kecamatan Cibugal, Desa Sukaraja, Kabupaten Sumedang, Jawa Barat, Indonesia. Nah, ini sahabat. Mobil biasa kapal wetan. Pengantinnya udah datang sahabat nih. Mobil ke bapak-bapak, oke ibu-ibu, khususnya para tamu, mangga baik panginten linggih ka bubina Bapak Hajat. Assalamualaikum ya Rasulullah, ya Rasulullah, assalatu wassalamu alaika ya Habib marhaban ya marhaban ya nurul aini marhaban jaddal husaini marhaban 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 ya marhaban. Acara ibu na atau di ibu di luhur, bapak di hanap. terhormat, wabil khusus keluarga besar panganten pameget anu kawit tipaingten ti Dusun Jengjing, Desa Pelita Asih, Kecamatan Selaawi, Wilujeng Sumping. Oge teh hilap panten wabil khusus. Nah ini sahabat nih suasana dari acara terima juga kedatangan tamunya sahabat. Pembukaan alhamdulillah masih suasana kampung ya. Teras acara anu kadua masih sejuk sahabat. Pembacaan ayat suci Al-Qur'an dilajengkeun. Ini kebun sahabat tuh di pinggirnya. Selawat. Teras acara anu katilu penyerahan di perwakilan pihak. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allazi tasaaluna bihi
وبارك عليه صلاة الله رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين على طه رسول الله صلاة الله صل وسلم وبارك عليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadayana sing dipanjangkeun rezeki ku Allah, dipanjangkeun yuswa ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, kali salamina aya dina kaberkahan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Atuh maksud anu utami panginten sateu acana ngaturkeun nuhun ka ayeuna asmana ayeuna tuan rumah Sohibul Bait di ieu tempat anu parantos nampi ka simkuring kalih rombongan utami nama calon panganten pameget kalih kulawargi besarna ditampi panginten di ieu tempat kalayan ngaturkeun nuhun anu saageng-agengna ku panampianana. Mudah-mudahan panginten panampian eta sing ngajantenkeun sababiah pangintennya ditambih-tambih rizki, tambih-tambih syukuran ke Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salajengna anu kaduana sihapuntenna pangintennya boh bilih panginten di atas nami rombongan calon panganten pameget di palih kidul teh rupina panginten katawis ieu seueur pangintennya ieu teh kulawargi inti hungkur rupina panginten sanes teu bade ngabringkeun ieu teh tadi tatanggi sanes sa kantena nanging panginten kalaresan di palih kidul teh pangarsa ajengan nuju aya sasihan kecamatan tepatna panginten pangawasan Bang. Alhamdulillah nanging panginten siapunten ieu pangintennya nyanggakeun ayeuna ti luhurna sausap rambut di handapna saibas dampal sampean kalayan panginten teu kenging disaha-saha di dieu pangintennya mangga panginten nyuhunkeun atikan didikan bimbinganana kangge ayeuna Chef Apandi panginten ti palih kidul mangga nyangakeun ka ayeuna kulawargi nanti sareng-sareng panganten pameget bahwa dina dinten Kamis ayeuna pisan pangintennya bade nyumpingan hartosna bade ngahadirkeun ramana salon panganten istri mung sakitu sakadugikeun kirang sareng langkungan nadagung cukup lumur jembar hampuran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, dari antara rangkaian acara serah terima dari pihak laki juga wanita sahabat saling serah terima ya. Sekarang acara akad nikah sahabat pada disahkeun pada dikeluarkeun. Teh deg-degan tuh teh? Hah? Deg-degan teh? Alhamdulillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in wa la nuridu bijaradin wa ala alihi wa sahbihi asma'in amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun. Qala Nabi sallallahu alaihi
wasallam, an-nikahu sunnati faman lam ya'mal bis-sunnati falaysa minni. Lalu dipayun sembari menjaga puja kali puji mengurang sangakeun ka zat Allah Maha Suci anu manamatan paratos masihan mangpirang-pirang kalimatan ka urang sadayana terutami nikmat iman sinar nikmat Islam. Salawat wa salam muga tatur dipakeun kepada ka urang sadayana junjunan urang sadayana habibana wa nabiyyana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahilap kepada tabi'in atba'u tabi'in tuduhi ka urang sadayana anu sami-sami mitutur milampahkan ajar mantan aduhi ka yaumil qiyamah. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Monggo kaum mukarram para alim ulama tokoh masyarakat anu hormatin syukuring anu Allah muliakeun para bapak mewah ibu keluarga besar sama para pemimpin salat para istri anu sami-sami hadir nyaksikan acara isyahatul akad nikah anu hormatin syukuring anu Allah muliakeun syukuring ketiga tingkatan agama kecamatan Cibugal kaum menghadiri Allah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat innahu wal ghafurur rahim. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Afandi Maulana, kaula nikahkeun anjeun ka anak tegas kaula anu mastana Sari Mulyani kalayan nganggo mas kawin emas 2 gram dibayar kontan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Afandi Maulana, kaula nikahkeun anjeun ka anak tegas kaula anu wastana Sari Mulyani kalayan nganggo mas kawin emas 2 gram dibayar kontan. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Sahabatnya ya, acara ijab kabulnya 2 kali ijab kabul ya, walaupun misalnya ada kendala tadi ya. Sebenarnya saya itu yang kedua ya, tapi masih grogi ya dari cara ijab kabulnya sahabat. Mudah-mudahan
menjadi keluarga yang syakinah mawaddah warahmah. Doanya. Nabiullah Adam wa Siti Hawa walid bainahuma kama alaqta baina Sayyidina Nabi Ibrahim wa Siti Sarah walid bainahuma kama alaqta baina Nabiullah Yusuf wa Siti Julaiha walid bainahuma kama alaqta baina Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Siti Zulaiha kam walid bainahuma kama alaqta Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Nas'aluka al-ijabah bi qabuli du'a bi asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nagara Banten. Di mana di Bekasi? Di Bandung ini. Atasannya kini kata Bandung ini. Abang ini abang bukan dia. Alhamdulillah Banten rangkaian acara demi acara. Alhamdulillah sah Banten neme disaksikan ku urang sedayana pamudah-mudahan kedua mempelai rahmah. Oke Banten para tamu para bapak sedayana tiasa dilajengkeun ramah tamah Banten Teh sareng sana teh ye Sarang wargi-wargi. sareng wargi-wargi nah doa kanggo kedua mempelai teh Semoga semawa. Pernikahan terakhir. Emang ini yang keberapa? Hah? Oh yang kedua. Oh ini teh yang kedua sianya. Tapi tadi teh pas ijabna menik ngadek-dek ya. Ya grogi. Ah geus. Ubakat ku cinta tehnya. Kedah nama anu kadua nama kedah nyantai gitu nya. Saking penginten suasana pengintennya. Tapi alhamdulillah lancar walaupun dua kalinya. Itu teteh. Sing samawa, sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cekat dapat momongan. Ada anu tinu itu tacan itu. Terus yang Gaduh dua. Oh gaduh dua. Wah ina sing Aina cewek deui. cewek deui. Oh anu tipain mah cowok gitu. Cowok dua anak. Dua anak. Ada teh tos nikah teh. Hah? Teteh tos nikah teh. Atos, gaduh putra dua. Gaduh putra dua. Oke teh. Hatur nuhun teh waktuna oge doana ka kedua mempelai teh nya. Mangga teh. Assalamualaikum. Salam. Teh hari itu sahana. Hah? Iya sahana. Iya teh putra neraka. Oh putra neraka. Ayeuna mah tos janten sadeui teh nya. Doana kanggo kedua mempelai teh. Sing langgeng. Bahagia seueur rezeki nanya. Amin amin amin.